Ancong anut. Ancong anut. Ancong anut. Aduh. Aduh, rere teuing, ieu umat ka mana ieu? Tuh, leh amat di pancong teu laku-laku. Maha ieu. Duh. Duh, loba keneh ieu. Mana ya umat ieu? Pancong anut. Pancong anut. Aduh, pancong teu laku-laku. Loba keneh ieu pamajikan pamit pepentaan ngeliah teuing heuh. Aduh, lieur aing rumah tangga doang ge nya. Insyaallah hirup kieu teuing. Hirup dagang pancong, teu laku-laku. Dia merehe bubu mah. Karena mana buah umatna ieu. Berat ya, duh aing. Duh. Pancong anut. Aduh, iya. Kang jajan teu boga duit, iya Kang. Coba aing teu boga duit ya, aing boga gope jeung rombeng gitu gope ge deui. Astagfirullah, dasar si paceklik duit gope ge diarahan keneh. Aduh, ripuh. Pancong anut. Pancong anut. Pancong anut. Nah, pancong tadi sama jualan pancong. Kabeneran nih ya urang dasar lapar beuteung kerupukan. Geus boga duit bae, duit jeung tinggal gope segala hayang. Lah, gampang, sia teh boroon jualanna ge ge. Teu ngaradi hirupna. Mang, beli pancong, Mang. Tah, anu meuli tah, kebeneran amatnya. Beli berapa, Ceng? Meuli 5.000 bae menang baraha, Mang? 5.000. Aduh, aya nu meuli beungeut-beungeut doang ki yang yakin. Seperti tadi, Ceng. Jieunkeun bae 5 geus, Mang, ulah loba omong, jieunkeun 5. Oh, 5. Oh, jieunkeun. Waduh, kiki piye, ki panas amat ki. Duh, duh. Duh, rese. Ayo, Ceng. Hatur nuhun, Mang. Geser, Ceng. Eh, paragang malu. Paragang. Eh, mamang ngumpitan awak sada kerunggon. Ih, berani ngumpitan bae. Iya, capek ini dari tadi. Jawab biasana pancong. Edas, panas amat pancong eh. Haneut di ngeunah jiga nama. Oh, mantep nah. Mamang ini pancong lama. Biang pokoknya mah. Tuh karuhan pancong saha Mamang Big Shop. Kan ngomong mana duit sejemat bayar pancong lah. Emang ambil hutang ge. Eh, mana tadi kan 5 ribuan. Tuh aya apa isuk dibayar mah isuk. Eh, teh endah doang kitu mah. Mang atuh kalem, Mang atuh cewek isuk. Ayo coba isuk. Burung mamang minta rokok bae hiji. Ah, geus tah nyot bae rokok siji mah tah. Awas ya, isuk dibayar cirian gua. Aduh, karek anu meuli di hutang deui. Ripuh dagang kuari mah. Dagang loba di hutang.